Halo, abdi di dieu bade nyaritakeun dongeng anu judulna Dalem Boncel. Zaman baheula di hiji lembur aya budak ngaranna Boncel. Pagawean sapopoena nyaeta ngurus kuda di kadaleman. Boncel gaweanna rapakan jeung getol. Salain gawe, Boncel oge diajarkeun rupa-rupa kabisa sarta arang disi disakolahkeun. Atuh pugue dunung Boncel beuki nyaah ka Boncel. Sabab Boncel gampang nginget kana rupa-rupa nu dipaburukanna. Beuki lila ilmu, Boncel beuki loba jeung Boncel beuki pinter. Antukna Boncel diangkat jadi dalem. Hiji poe aya aki-aki jeung nini-nini nyamperkeun ka dalem Boncel. Teu sangka-sangka aki-aki jeung nini-nini ngaku endung bapana dalem Boncel. Harita keneh eta nini-nini jeung aki-aki diusir ku dalem Boncel. Genep sasi di harita, dalem Boncel katarajang ku panyakit aratel. Sadaya ubar nu aya teu bisa nyegarkeun panyawatna. Dina manahna anjeunna ngangken yen pangna ngadak-ngadak teu damang teh karana doraka ka kolotna. Sakitu wae dongeng abdi, terima kasih.